urang itu euy. Udah, udah. Anjing goblok sia lah sia ngundang aing. Goblok aing keur mimpi indah teh. Aing ayeuna apes mana di mana? Apes aing. Apes sia na goblok. Aing kamari didukung mana euy? Dulu geuning teh keneh. Heuh teh da aing teh da dibeuleum lain dicacak di mana aing mah. Bisa kumaha karep cek sia we lah. Beungit-beungitnya ek dibeuleum ek dicacak kikitu bae, rubah beungit sia mah. Emang sasi nu ngabeuleumna. Lah si Lulung, si Apin, si Jody. Heuh. Aduh, sia nanahan, ulun jeung budak eta na. Bogo budak urang teh musuh jeung budak eta teh. Ya udah aing udah teu boga salah tadi ka mainan ge. Bener ka bener, buka salah naon sia na. Teu boga aing teu boga salah. Heuh. Terus nyena dek dibakar gitu na. Nyao. Sia mah ngacambrung bae rumah. Tapi eta budak teh wawanian teh musik ieu ketenangan orang di dieu. Lah nyaho sugan urang nu boga wilayah sadunia ieu. Saya nama kieu bae cuma berantas we kabeh tah. Ulah jina naon teh kudu make taktik, nya teh taktik. Siap, siap, Kumaha berantas-berantas. Saya nanya nih mikirkan ide na bae kumaha idena idena. Ya eta udah tiluan, urang ngaduaan, kumaha carana? Apa kurang ibe teh boy? Biasa taktik urang. Ayo kage. Macem-macem si goblok ka urang teh. Heeh. Teu nyaho teh aing Akman pemegang desa pan is dieu. Nyaho tah budak nyani dibeuleum kitu. Ini kan dukung atuh. Siapa dah? Gak lagi kitu dah ka aing teh. Boga ngadukung ka aing siapa berarti nya? Aduh aing. Aduh. Batu. Aduh dah, macam nyari zaman dibeuleum teh. Juga landak. Sia nanaan atuh dah ulin budak eta dibeuleum nih. Goblok, goblok. Nyaho urang teh. Tiba baheulana ribut we jeung tarang kurang eta teh. Geus kieu bae man ayeuna mah. Urang nangan ide bae ide teh. Jangan eta kumaha ide, idena teh. Nya kamarinya dijanjian kumaha si budak eta na. Talian tangkalan. Bulung kamu. Ya naik bae ditalian di tetangkalan. Aduh, kayak aing teh mending bogoh anjing awe aing di imah. Mantap deh si sia dibeuleum. Lah pokok siapa lah ayeuna. Anjing, atau kutu gaul tinju di. Mak sampo tanyana. Mak ya. Atau. Anjing, anjing, anjing. Ih, di sana lu bandem itu. Ih. Lah make sampo najis ih. Au. Jod, Lung, Alvin. Eta nasib si Aji kumaha kabarna? Oh, budak teh geus asak. Ieu tah. Si asa juga boleh ketutung nih. Aing mah power naha euy. Geus pin antek bae budak mah. Kieu aing boga ide jadi kieu Ji. Ngarti teh sia. Siap bae. Siap. Satu yuk, Ji, kan. Ayo. Cuman dah kitu teh. Woi, kala kala. Apa aing Ji? Apa nanti 25 juta Kaget euy, gila pisan. Nanti boy. Oh, cuman lah. Udah masa kaya si Andong lah budak teh. Jadi geus mana budak duaan teh. Heeh nya, supaya aman di dieu teh. Nangis dah. Balik heula tah. Kan kayak penting orang jaga ronda. Heuh atuh, ayo. Baik. Ayo. Ayo. Ayo dulu. Gaskeun. Apa Pin? Kayak penting jatahnya mau kopinya. Oh, nya emang ieu teh geuning kana kopi teh Lung. Nya kudu atuh ari kopi tuh wajib. Wajib buat nemenin malam. Aduh, nya mah ngaropi bae. Sekarang ini bayi tabung. Balik bae dah, ayo. Dasar juragan empang. Aduh, iya pada teh aing mah aing gelubang gelubung juga naon. Bogo kumaha ayeuna teh jamaah malam jamaah teh ya. Aduh. Kagak umum ya. Iya budak keluan tangkurak kalandi. Bogo. Dah kandi tumben-tumbenan teh kita dulu. Heuh, tunggu deh. Kagak umum nih. Cuma jelema. Eta budak nu ngaronda man. Oh gini, eta budak ngaronda jadi dia. Nando ya, oh kieu kieu beji. Ayeuna urang kudu kumaha man. Aduh ngomong jeung mah sejelas emak. Aing mah goblok kira sieun naon nya man. Kieu bae, nya nu jadi memedian bae kumaha. Aing mah. Kumaha nya malam Jumat itu aing mah. Da sia lah, kapan kan sia atuh nu di jalan ku budak eta teh. Pira ku aing. Aing pun geus maneh. Yang satu aing mah lah, ayo be lah yuk. Memedian lah yuk. Heeh, kan nya nak balas dendam lah. Geus ayo. Ayo ayo. Gak nama aman ya jadi. Siapa tuh nyoba ya? Si Lulung beungeutna juga balong saja. Eh, disingsinan mah. Sieun makanya teh ngumpul calana ka bae ge. Heeh lah. Beungeut be sangar heuh. Komo di si Apin. Eh, naon aing mah. Ya aing semua alatna. Naon sih tanah naon? Aing. Aduh, sia luru bae, pira ku aing make, panyane nu dibakar kamari teh dan aing. Geus ge aing nama paketan ge. Udah ada lematan kena kainnya. Kumaha aing di dia posisi Dia. Ya. Ya. Nah, Tunggu aing kudu budak ya dah aing. Duh sama ada tapi kita juga cumparang. Geus kieu bae na. Eh, Lung, tadi semuanya euy. Heeh, buku euy. Jadi kan di Nyawa kayak nama budak temuriang eta teh. Camplang budak teh. Jadi disuruh mau kopi, ini kopi nak. Aduh, heueuh aing poho euy. Camplang ini mah. Mau Mas? Deui tah. Oh, iya lah. Dagoan atuh. Heeh, ini dia sorangan. Kakak Didi. Meuli naon di? Biasa keur disuruh meuleungan heula. Eta naon buras-buras? Si Aji eta budak goblok. Ya anjing, aing ka dijongkokeun kopok ya aduh, aing lagi mah ya aduh. Si Apin datang, budak teh susulan meuli kopi di kakanan teh datang nang geuningan. Mah tiris, hayang ngopi. Susulannya apa ya? Susulan lah. Artinya naon lompatan? Aing disingsuan ku si Aji. Ini. Itu bebelokan si Aji pae budak teh. Ah, temennya. Heeh. Aing kumaha da budak pae? Dari mana si Aji? Di pocong tadi aing. Ini, ini kah? Ayo tuh yuk. Ayo. Ini pae beneran sih teh. Ya ampun Ji. Ampun, ampun Ji, ampun. Ampun, ampun. Ampun aing bos sekali kayak dia moal, moal moal gangguannya itu Ji moal, ampun aing. Ampun. Eh, masa iya ya teh ulah wani-wanian ka aing ka aman. Eh, lebok ting sia wani-wanian sia ngabeuleum aing. Si budak. Je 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 garing aja. Ah, lebok ting sia dah. Oh, bukan juga barang. Bukan aku bak. Anjing ada buah ngiritin. Gawean. Gitu bae. Geus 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 dah, cut cut cut. Gas, gas, Malam Jumat, malam Jumat. Ayo, ayo.